Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du ngarah tereh salalager sararea hariru kabeh nuhun sararea sing jadi ahli surga amin. Atuh para kiai, para guru-guru, wabil khusus kersapun lanceuk kersana Kang Haji Ridwan Mustafa Kamil miwah keluargi oge kersaya miwah ayah handaku kersana Bapak Pelor. Wah sungki ajeuna geus ngapedilan urang dieu. Mudah-mudahan ge sadayana para kori-kori internasional, mudah-mudahan para guru-guru, para kiai sing panjang umurna, marangpaat ilmuna katurut ku masyarakatna, barokah keluargana, husnul khotimah di akhirna, amin. Nu sami hadir sing panjang umur, amin. Harayang panjang umur, didoakeun sing panjang umur sararea. Batur geus mararawat maneh ka kalentengan di Bandung. Muji syukur ke Allah, salawat salam ke junjunan alam nu sami hadir insyaallah jadi ahli surga. Sakali deui hayong ka surga, hampura eta surga lain keur nu hayang. Hayo sia hayang ka surga hayang ngan eta surga lain keur nu hayang. Di dealer ngajajar mobil ditanya kabeh hayang tak kana mobil ngan eta mobil lain keur nu hayang. Keur saha atuh? Keur anu meuli. Da surga ge lain keur nu hayang tapi keur anu meuli. Beli surga teh ulah hayang ungkul. Kunaon meulina? Ku kawegah, ku ka embung, ku ka hoream, ku katunuh. Wegahna ibadah, horeamna ngaji, tunuhna udang peting. Lawan keur naon? Keur meuli surga. Sabab eta surga teh lain keur nu hayang tapi keur jelema nu mampu meuli kana eta surga. Arek meuli surga taputing ieu sararea nu sami hadir rek meuli surga ieu teh cangkeulna cicing di pangajian ditahan ngaji daun saya cangkeul. Aing rek meuli surga ku cangkeul tunuh geser tong ngaganggu sabab aing rek meuli surga ku tunuh. Mata kurang beuli penting ieu teh surga ku kawegah jeung ku kahorean tunuhna tolabul ilmi. Yuk kurang beri ku sararea amin. Siap ngaji di ka jam 3? Cari cinge di ka subuh sugahan. Ieu teh jalan ka surga sararea. Man salaka tariqan ilal ilmi salakallahu tariqan ilal jannah. Jelema nu saseleke kedak kana pangajian. Wah, karena pengajian teh Gusti di mana-mana ya pengawasan sararea sumping wae nyongclo unggal pengajian malah lamun eueuh pengajian teh cacarek ka tetangga.
tetangga raraja katuo yang hayang tolam aya nu kitu jelema jalan ka surga ieu teh dohiriah penting ieu ibu bapak sadayana santriin wala santriat wah mapai jalan satapak mapai jalan gede hakekiahna sarua jeung mapai dina jalan surga nuju kana pangajian nuju kana buruan surga nepi we kana tempat pangajian sarua jeung ngariung dina buruan surga amin ya Allah ya Rabbal urang sholawat lah berjamaah Allah ya Nabi salam ya Rasul salam Allah ya Habib sholawat Bu Pak Nusami Hadi malaikat Jibril sumping ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi eta teh kapungkur diwarang didugikeun ku malaikat Jibril ka umatna Kangjeng Nabi Muhammad ieu pok nama meureun lamun ayeuna mah Muhammad pangnepikeun ka urang Cilana Bandung Barat pesan malaikat Jibril alaihi salatu wassalam sepratanipun malaikat Jibril alaihi salatu wassalam ngablesat lumampah merakiping sesoderan tina kedinganipun macan-macalan londria hige dulur salembur baraya sadesa air sing iya bisa yang mau ngamuk gajah mata si kusing nguluk-nguluk ayo kaulah rek lumampah ka alam marjapada oh malaikat Jibril ngabelesak kata teh kitu cenah kiai baheula lain dueur aing ya tamah ngabelesak air pet barang dumugi kapayunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jagakeun sabab pangabatos konjuk panjenengan kaulanu ditarima malaikat Jibril aya pikerseuh naon kaulanu aya amanat ge teh Gusti Rasul amanat naon hiji pangnepikeun ka urang Cilana isma sita pa innaka mai yitun hirup anjeun he kumaha mararaneh bejakeun ka urang Cilana ngan sing inget anjeun bakal maot sararea bakal maot bakal tak inget kena pengajian dia inget kena maot itu sugane maot dina pengajian pan syahid lain ngaji dina pengajian mah syahid hari maot syahid teh maot nu disaksian ku surga nalika sakaratil maot teh keur dicabut nyawa daya anu kidieuan pan maot eta ditanya ku Ustad ka pamajikan anak Ustad ece ieu salaki ece teh baheula keur cageurna sok naon wae gawena sok musuk Pak Ustad baru salakina getol musuk aya jejeurna aya cokot teh jejeurna antelkeun kana leungeun salakina nu keur sakaratil maut kerelas we aya musuk terakhir meureun nalika sakaratil maut nah anu maut syahid mah bakal ditinggalikeun kaindahan jeung kamewahan kanikmatan surga matak nu maut syahid mah punten nyeri na sakaratil maut moal karasa nyeri sabab ningali kaindahan jeung kamewahan surga matak sok aya mait anu siga seuri leres aya mait nu siga seuri nyerengeh we lain melang kalau aya mait nu jamotrot nya euy alah Gusti Nabi tak termasuk ibu-ibu jeung bapak-bapak lamun getol ngaji ahli ngaji wah mingonan wae
maka diwaris maut na maut sahid maut tu disaksian ku surga amin. Saur malaikat Jibril alaihi salatu wassalam amanat ka Kangjeng Rasul piwarang didugikeun ka urang Cilanak. Hei urang Cilanak rek lalaki rek awewe budak ngora budak leutik anu ngora anu kolot aki-aki ini kabeh nu beungar nu fakir nu miskin peh hirup kumaha anjeun kabeh ngan sing asing inget anjeun bakal lamun mabok tong kagok 40 truk har jeung tai kotok jeung truk-truk ngahakan lamun maksiat ulah kagok 40 poe 40 peuting ngadelo poe paeh ngan sing ingat urang bakal papangih jeung maot dicabut ku malaikat tang turang teh sakarat nyawangan sek mapai urat beak tempo kudu pindah nyamperkeun ka alam barjah geus waktu ninggalkeun lemur ngajugjug ka alam kubur meunang ngali geus diukur mahikeun awak saku jur rek naon anu dibawa duit loba sawah lega menang ngumpul-ngumpul teh bela anak supaya nu menang disuk-suk tidungdung nu sok dipake adigung karena salat mabok linglung waktu zakat nage ibadah kateler-teler nepi kanyang hurung ngaler di tengah imah ngago ler Pak Haji Sidik di tengah imah ngago ler diriung ditarunguan nu sawareh jeung ceurikan bener Bapak hayang ngilu cek pamajikan anak hayang ngilu nepi kana kuburan hayang ngilu cek anu nguburkeun sok atuh aja turun najis ari kitu mah lamun ibu anu maot teh heula salaki ibu kos weueuh mah ampura dari kieu mungkuna ge dicarangkeun dan ningali anu ngalayan yo rek naon sok di dunia nu sawareh nyeng ceurikan kurunyung datang pacaran dicabut dibawa digotong sup kana kuburan tiris eueuh pisimuteunana hareudan eueuh piki paseunana kaluman eueuh pibatureun hirup rek naon kurang ini tuh hayo alah Gusti ya teh maot teh hirupkeun deui Gusti atuh tuh kami anjir geuning poek ya euy paean cek kiai baheula geuninganan pecangan kuburan ku macakur tah maca Quran teh nyangan kuburan jaga oh sok maca Quran iraha malam Jumaah we Yasin hirup kumaha anjeun ngan sing inget anjeun bakal papangih jeung maot kadua wahbib man sikta fa innaka mufarikuhu cintailah orang yang kamu cintai tapi ingat anjeun bakal papisah jeung jelema anu dicintai ku anjeun bakal aya pisah ibu pisah jeung salaki salaki pisah jeung pamaji inung bapak pisah jeung jadi anak anak bakal pisah jeung nu jadi inung dulur papisah jeung dulur baraya papisah jeung bara tatangga ge papisah jeung tata tangga bu sok pika cinta ku anjeun jelema nu dipika cinta ku anjeungan sing inget anjeun bakal pisah jeung jelema anu dipika cinta ku anjeun jangankan cuma tersayang nyawa pun bisa melayang jangankan cuma tercinta raga pun pasti berpisah jangankan cuma sukaan semesta pun ditinggalkan semuanya di dunia berpisah leres
dua cintai ku anjeun jelema anu dicinta ku anjeun ngan sing ingat anjeun bakal papisah wa mau katilu masita fa innaka majiun bi berbuatlah semaumu di dunia ngan sing ingat anjeun bakal menang balasan nana bakal papanggih jeung balasan moal bakal berbuatlah apa yang Anda suka, tapi ingat satu saat kau kan meninggalkannya. Leres bakal ninggalkeun jadi pet hirup anjeun kumaha anjeun terserah mararaneh anjeun sararea ngan sing ingat anjeun bakal maot pek cintai ku anjeun naon wae anu dicinta ku anjeun ngan anjeun bakal papi sah katiluna amanat malaikat Jibril ka urang Cilandak pek berbuatlah beramalah sakarep maneh ngan maneh bakal menang balasan nana mudah-mudahan urang sararea hirupna sing istiqomah ibadah ka Allah amin cinta ka Kangjeng Rasul amin digolongkeun umat Rasul amin ngariung sareng Rasul jaga di poe kiamah amin mudah-mudahan urang cinta ka para ulama amin sabab lamun urang cinta ka para ulama bakal digunukeun jaga di poe kiamah sadareng para alim ulama dina surga amin ya Allah ya Rabbal mudah-mudahan perbuatan urang sadayana nu awona sing dihampura ku Allah amin anu saena sing ditampi ku Allah amin halayan mudah-mudahan sararea sing jadi ahli surga amin sing asup ka surga amin di mana geus asup ka surga rek ka mana hah cicing we lamun geus asup ka surga kudu cit di mana ngaji geus nepi kana surga ngeusan da uing rek ngeusan sakitu nu kapiatur hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.